jararicing we budak. Ya kabeh ge meunang Allah atuh. Nu dikasorgakeun nang Allah, kanarakakeun meunang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat nang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok meunang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pezina meunang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cek pejabat ge. Heuh, nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Meunang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh meunang Allah, tapi pan Allah mah teu adil amat, pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka sorga, nu ieu ka neraka. Cek anu di kanarakakeun teh, Gusti, aya abdi didamel ku Gusti ku saha? Ku kaing. Aya abdi ayeuna dimaksiatkeun ku saha? Ku aing. Pada tu abdi di kanarakakeun kumaha aing bae. Gusti, pan kitu amat. Oh iya tuh, kumaha aing bae, aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan, Gusti. Hari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa nang aing. Haju nyana ngaji bae nangsa nang aing. Haju nyana boga harta daek sodakoh nangsa nang aing. Haju kuari di kasorgakeun nangsa nang aing. Atuh kunaon abdi teh dikitukeun? Kumaha aing bae, bego. Teu bisa, Gusti, teu bisa cek tetep abdi nungtut. Baheula kunaon abdi henteu dikitukeun? Jameureun abdi lamun dikitukeun mah daek ngaji, daek salat, atuh abdi ge dikasorgakeun. Ge tetep abdi embung ka neraka, Gusti, panas panas bu. Malaikat ulah loba omong, tetep ka neraka besen ke heula, putuskeun heula ieu. Allah teu adil, tetap Allah ya teu adil. Lumantak di dieu diberean wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugih, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah mah al-khabiru, anu maha uninga. Bibawatinihim, kajerona sakumaha nyahona kana zahirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti, kunaon make jeung abdi dimaksiatkeun, sakitu bae abdi. Kok dulur abdi, tetangga abdi mah dikasorgakeun, ai abdi dimaksiatkeun kunaon? Hayu abdi tetep demo ka Gusti. Dek yeun komplotan-komplotan demo BBM naik. Cak Gusti Allah kieu, aing mimiti nyieun Lauhil Mahfuz, haju aing nyieun kolam pernah ku aing dicatet seluruh ruh. Haju geus dicatet eta ruh kabeh, moal kurang moal leuwih, ku aing ditanya, alastu birabbikum, aing tah lain pangeran anjeun? Pan sia ngajawab qalu bala. Haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut, pan sia masih keneh muhun-muhunan dek nurut ka aing. Diturunkeun ti alam jabarut ka alam malakut, alam malaikat, pan sia didinya ngarobrol, uyu urang patuh ka Gusti ulah kukumaha deuleu tuh malaikat. Pan kabeh ngomong kitu. Barang sia diturunkan ke alam nasut, alam nu rusak, alam nu pana, dibere mata jeung dibere ceuli, pan aing ngutus rasul, titah nuturkeun rasul eta teh rasul ku aing dibere mujizat kabeneran. Unggal rasul dibere mujizat macem-macem, sia teh kapan di akhir zaman di umat Kangjeng Nabi aing Muhammad ngarana, pan dibere ku aing mukjizat Muhammad teh Quran, terus disampai-sampaikan kapan ku ulama, pan sia teu ngajeding. Mulai tah. Naon Gusti ngajeding. Bodoh sia teh nyaho ngajeding ngajeding acan. Tah sia teh teu maelu. Wah, aya deui maelu. Leuwih parah ti ngajeding teh mah tah. Sia teu maelu tah, teu ngajeding, teu maelu sia. Ge, pada eta beureum teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu maelu teh meureun nang ti Gusti. Bener cek Gusti. Aing pan nitah nyampekeun melalui Muhammad Rasul aing. Ti Muhammad disampaikan ku para sahabat aya khulafaur rasyidin. Ti sahabat ku aing terus titah disampaikan melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Nyaho sia ka Abdul Qadir? Nyaho. Di mana sia eta Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali, Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan aulia nu aya di Indonesia, sia orang Indonesia aya wali sanga nyaho. Aya henteu di Banten wali aya. Aya henteu penerus-penerus walina aya aju arasup Golkar. Lain wae eta. Tama kerebekeun aing tah mah. Batur sia keuleuh. Tah eta penerus-penerus nyampaikeun nyana. Tanpa pamrih, teu kudu dibayar, teu kudu disasalamanan. Nyana mah ngan sakadar nyampaikeun hak walau muron. Pan sia teu ngajeding, pan kredit teh diharamkeun, pan sia terus. Pan bunga bank teh haram, pan sia terus. Pan korupsi teh haram, pan sia terus. Judi teh haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Terus kan sia mun aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia percaya, tapi panang Gusti keneh. Kumbung-mungna ka neraka ieu si Joni urang Cikupa. Embungeun di sidang babeh ngadengekeun di satukangan terus John. Terus ulah sampai ka neraka urang. Masya Allah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an cek si Joni. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Pan eta teh Gusti kabeh. Bener cek Gusti Allah. Tengetkeun ku sia. Pagawean kabeh ge meunang Allah, milih pagaweanna nang saha? Milih na Gusti. Ah, nang saha? Milih nang abdi. Tah eta. Keke can kaharti Gusti. Sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Haju tak aya kereta G. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Orkes sama dangdut. Saha? Epi Tamala tama. Weh tama kuno. Nu anyar saha biduana nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia tah eta teh hayang nongton eta teh kahayang saha? Kahayang abdi, tapi pan ti Gusti keneh. Terus cak deui tukang John, terus John. Ulah datang ka elek sia. Nabi ge lamun teu dipilihkeun ku Gusti mah tetep bae moal pa nabi. Buktina babaturan abdi nu ku abdi diajak, yuk urang nonton dangdut panjana mah embung malam nani cek teh malam Senin mong malam Minggu embung ayo ngaji bae boga pengajian di ditu. Tah eta panang Gusti keneh pilihan gitu teh. Bener cek Gusti. Itu makana ulah di neraka hakeun cek nang Gusti kabeh si ka neraka. Ai si itu ngeunaheun tiis di neraka kuring panas. Gas. Tah aing teh neundeun bisa memeh ikhtiar ngaranna da'in. Da'in teh pengajak, penggerak anu ngagerakeun ikhtiar anjeun. Anu mimiti memeh ikhtiar teh tah kerteg da'in ngaranna eta teh ku aing dijieun. Sanggeus teh dijieun dipasrahkeun ka sia, ikhtiar engke ngebentukna. Tah eta tah jang nempelkeun ganjaran, jang nempelkeun siksaan. Pan aing nyampekeun ka rasul aing, pan aing nyampekeun ka wali aing, pan aing nyampekeun ka ulama. Kadenge ku sia di pengajian bahwa ikhtiar urang lah nu urang pamere Allah sanggeusna digerakkeun ku dawai dawai, da'in da'in, da'iyah da'iyah, pengajak penggerak di jero hate anu maneh kemudian milih karena pilihan eta. Pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya. Saha nu pilihanana ibadah, sorga pan cak aing. Saha nu pilihanana maksiat, pan neraka cak aing. Pan aing teh geus nyieun syariat bener, nu ngalaksanakeunana mah aing, coba nu ngaikhtiaran dai na sia. Tah kaharti teh Gusti? Muhun Gusti. Kunaon atuh si Aju nonton si Ting Ting? Ngigel na Gusti, muter alah batan inul. Iya ta siksaeun teh ta eta nu ngertegkeun zina sia, nu ngalaksanakeun zina nama aing. Tina kereteg sia berangkatlah sia lempangna nang aing, tapi dibawa ku kereteg ikhtiar sia. Sia kemudian meli di hotel. Hotel naon kada Tangerang? Layan mah di Jati, Jarore eta mah. Tahun hebat. Sepira teh orang Bitung jeung orang Brebes. Nah ieu mah nu rada bagusan, coba. Di ditu deket bandara. Rada baragus mah di dinya mah tah. Rada marulus, cedana paling dua. Nah, kereteg sia berangkat, sanggeusna berangkat meuli. Berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun, sebab sia ku aing dibere sehat, aju sia dibere tanaga ku aing nang aing. Tapi pan aing mah pangeran, mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia. Ngan kereteg sia, dai sia, ikhtiar sia, tanu sia aing nempelkeun siksa di dinya. Tah adapun pagawean nama nang aing, awas. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim, Maha Bijaksana. Kunaon atuh sia ngeretegkeun teu beres ikhtiar sia? Pan sia malam minggu diajak ku babaturan sia mani ngaji bae, pan cak sia aing mah deuk nonton dangdut bae. Eta tak kereteg kos kitu. Can kaharti Gusti, supaya kahartin ku si Jepri Joni, cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuana di hareupeun Gusti, aing be bakal diseret ka neraka. Supaya kaharti kieu, cek Gusti Allah, segala rupa teh boga maksud di alam dunia. Adapun anu ngalaksanakeun nama aing, kumaha aing bae, tapi maksud sia kadeuleu ku aing, aing teh deuleu maksud sia. Ye Al Khabir, maha uninga ka jero batin, maksud sia katara jasa ku aing. Aing deuleu batin sia sakumaha deuleu zahir sia. Khabir pan aing dina Al-Qur'an. Ayat tuh ku sia dibaca tadi dibalikeun deui ka tarang sia. Sia ka aing deuk ngadakwa bahwa Gusti teh fauqa ibadi, bener jasa kan sia salah ngagunakeunana. Aing teh Al Khabir, nyaho ka jero batin sia, aing nyaho ka tujuan sia. Coba Gusti tujukeun, contohkeun ketika maneh muriang haju maneh neangan obat, eta neangan obat hayang naon? Hayang cager pan heuh eta kanyahoan pan sia neangan obat teh pan hayang cager. Haju sanggeus teh kitu maneh teh neangan obat, obat di dokter, obat di warung mah teu mempan. Harita teh haju pan sia hayang ka dokter. Ta eta teh ai ka dokter nama berangkat teh kapan ku aing teh teh diberangkatkeun, sanajan kadeuleuna mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing, tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa, hayang naon tuh, hayang cager kajawan kan ku aing sia kajawan hayang cager kan tuh. Ayo siap berobat ke dokter. Setelah ku dokter dipariksa tensi darahna, ternyata darah tinggi. Cek dokter, sing ade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin, nomor kedua ulah ngadahar daging embe, nomor katiluna ulah ngarokok, nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi, sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun, duren tea, manggis tea, panas tama termasuk kana duku ulahnya. Pan sia nurut nurut eta teh hayang naon? Kajahoan, kajawan kan. Kuari sia make kacamata hideung, make kaos hideung, kuari deuk lumpat ka Karawang hayang naon? Katewak sia, kajahoan kan. Aju sia susumputan di kantor, padahal mah kantor aya, tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor? Kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh, padahal mah kantor aya, aula aya? Hayang naon? Teu bisa kukumaha orang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup bae ka neraka berarti kumaha Gusti bae kakarak sakitu doa ge. Aing teh Al Khabir, cek Gusti Allah, maha nyaho aing ka jero batin sia. Sia gua lek-lek di hareupeun kaca, aju nyisiran nu rapi, aju make baju ge henteu sambarangan rapi. Aju sia tiapan deuk ka ondangan waktu malam minggu eta, pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa eta teh. Akan maksudna deuk naon teteh make minyak seungit lagi anu tajem teh? Kanyawan pan ku aing. Aduh, isin geus ulah diterus, ulah dibukakeun. Keheula can geus, can geus sia ka aing demo. Ku aing deuk dianggeuseun sia, deuk dianggeuseun sia teh. Kapan baheula teh pagawe negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Kapan sia teh harita jadi pimpro, harita bener mun Gusti entos entos entos. Ulah wakan entos-entosan lantaran nu sejen ge bakal carua jeung sia kieu ieu. Waktu sia menyelesaikan proyek harita lantaran maneh teh pimpinan proyek, kapan harita teh ai dana nama ti dituna aya 3 miliar, tapi pan ku sia dibangunkeunana mah ngan saukur samiliar doang. Nu samiliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia, tinggal aya 2 miliar. 2 miliar nu samiliar pan ku sia dibabagi, tinggal samiliar deui pan diteken ka handapna ka pelaksana, awas harus ini atuh. Nggak bisa, Pak, masa harus 5 cm aja dengan 1 m? Nggak bisa, Pak, pokoknya mah kau tidak mau tahu, harus. Udah gini aja, kita ngobrolnya di kantor. Eh, bukan, jangan di kantor sono, yuk. Di mana sono? Rumah makan Padang boleh, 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 boleh. Udah gini aja, nanti kalau diperiksa yang sebelah sono, sebelah sono yang dibuat 5 cm, yang lain-lain yang nggak tahu 3 cm setengah juga nggak apa-apa, yang di sono aja bikin lima titik, bikin lima titik, yang di sono, yang sono, yang sono, nanti barang begitu. Jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus. Ya udah, 1 M melaksanakannya. Oh iya, kenapa nggak di kantor? Jangan banyak ngomong, udah aja. Oh iya, udah transaksi, set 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 set. Pan aing teh nyaho, cak Gusti Allah, pan aing Al Khabiru. Eta nu samiliar dikabanakeun Gusti? Pan Gusti ge hobir tuh, kumaha Gusti bae. Heuh, eta kerebakeun aing tah eta Gusti. Nu samiliar kabana? Tanyakeun ka ditu ka luhur. Sia nu nyieun jalan ge pan sia pimpro, abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepa Gusti gitu. Eta keur carita leutik, keur carita Bank BI, keur carita Bank Century, keur carita Bank Citibank. Orang luar nenden uang di Indonesia di Citibank, bank internasional yang harus ditandatangi oleh Presiden Bank BI. Ketika ah balik teruskan ya, bukan uang internasional lima urusan anak. Ha, kos kitu keneh bae, sarua bae. Panggil, panggil, panggil. Pan aing al khabiru ya. Sia kiai kan? Kunaon sia aju asup Golkar, Golkar. Sekupi. Aing nyaho ka hate sia. Sia teh resep dunia pamere ti atut. Sia teh pan lain deuk ngembangkeun agama, kabelah dieuna hayang masur sia teh, hayang bisa salamanan. Eh jelema teu nyebut kiai ge pan sia marah sia teh. Pan aing al khabiru nyaho ka batin sia. Sia teh geus dikiaikeun ku jelema, tapi pan sia asa aing jadi kiaina. Geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam lah. Duh, mana Gusti saya bisa sekupi. Sekupi nama leutik tapi perasaan takabur sia. Bersanding jeung bupati takabur sia asa aing, bersanding jeung menteri asa aing, bersanding jeung nu sugih asa aing, asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu. Pan KBG ieu teh nang aing, pagawean teh meunang aing, aing teh saluhureun hamba aing. Tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing, mentana ka makhluk aing, penta ka aing sia. Ulah kudu ka makhluk aing. Ketika sia menta ka makhluk aing, siksaeun aing. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Inggis. Dikorek kabeh ka jerona. Siapan boga pamajikan harita? Ajupan sia terus ka ditu ka Balaraja. Mun aja sia make kumis palsu, pan sia mau ustad abeh ulah kanyahoan pan. Geus atuh Gusti izin. Cek naon teh sia? Lah Gusti, lah Gusti mah nyaho. Nganjang kan? Heeh. Aya jahe di ditu. Aju kunaon atuh Gusti anu teh dikawin ngan di baba doang pan sia ustad. Nu di mana marah bae. Atuh kunaon maningan marah bari kawin daripada kawin teu dimarahan. Sakitu ge teu kawin marah bae komo mun kawin. Ajawan bae. Ajawan. Eh siapan boga HP eta SMS-an ai peuting. Naon sia maksudna? Kanyahoan kabeh ku Gusti Allah. Make baju maksudna kanyahoan, make samping maksudna kanyahoan, boga kendaraan, meuli kendaraan maksudna kanyahoan, meuli motor maksud kanyahoan, persis okos sakumaha tadi. Urang ka warung meuli obat, urang ka dokter meuli obat, kanyahoan ku Gusti Allah. Sia nu mantak ka dokter kepan hayang cager sia teh, sia nu mantak ka tukang urut teh pan sia hayang cager sia teh. Tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyahoeun sia teh pan ngaji ka Cilongok sia teh pan hayang bener nyahoeun. Nyahoeun, oh kabeh ge muhun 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 cak Allah henteu itu mah. Kunaon? Sia mah SMS-an bobogohan. Nyahoeun Gusti Allah. Cak awewe teh aduh aing ge kanyahoan ye rek meuli kutang heuh. Macem-macem campur-campur. Atuh sabodo bae eta mah nyanggakeun ka Gusti Allah. Anu nek ngaji mulus Allah uninga al-khabir. Anu ngan sakadar dek hayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah al-khabir. Aya anu ngan dek nyilib bae lantaran diteangan ku musuh al-khabir. Aya anu nek SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung al-khabir. Aya anu dek balanja bae, aya anu dek dagang bae, aya anu dek neuleuan bae mana ieu sendalna nu bagus. Atuh Allah mah al-khabir dianggakeun. Tah kuari geus kabeh berarti kanyahoan ku Gusti Allah jameuna ngatur Allah. Allah balikeun kuari ka ayat anu luhur horeng kabeh ge meunang Allah. Urang ka dieu ngaji begitu keluar sendal urang aya nu maling ulah kukumaha geus ieu horenganan meunang Allah. Beres geus. Beres geus. Komun aya ieu ieu jelema maling sendal ngan hiji hiji deui ieu. Tinggalin ieu ku aing teu bisa kunyana teu bisa ieu. Ya euy budak pamalingan ieu hiji deui ieu kagok ieu. Gegeraan ieu. Tah kuduna mah kitu, aya si hayang mah tah los. Mantep jasa. Ieu mah lain. Oh, sia nya maling, aing mah kikitu ge mancing. Sia berarti pamalinganna diborgol sia ku aing. Tah ieu lah kabeh ge dibalikeun ka Gusti Allah. Lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa. Ketika urang dibere sehat, janang Gusti Allah pan sehat ge kajen teuing ge obatan ku kumaha ge ayo aya gering mah tu gering bae nyanggakeun ka Gusti Allah. Ah endek aya diobatan mah syariat ja urang mah makom syariat mangga henteu salah henteu ngan kabeh ge lain ku obat, ulah tetegenan ka obat, tetep tetegenana ka Gusti Allah. Syariatna meunang dokter, obat, urut dan lain sebagainya, tetep tatagenana menang Allah. Syariatna ngawarung, tetep tatagenana ka Allah. Syariatna dagang, tetep tatagenana ka Allah. Syariatna digawe, tetep menang Allah, tatagenana ka Allah. Syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat, bawalah bahasa syariat ku sungut asupkeun ka jero hate syariatna, karak rada salamet. Rada keneh eta ge encan can can masih keneh encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkat bangsa geus solihin naik wali geus suruhat syariat kabeh nang Allah titik. Yo atuh eta mah syariat jang sia, aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikat nama menang Allah, hakikat mah menang Allah kabeh ge. Geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat, geus lain deui eta mah ka dituna geus kamil. Tah eta tah nu bisa mukamil ngaranna, sempurna, bisa menyempurnakan anu sejen. Lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae, ngajina tetep takrib bae, ngajina tetep bae masih keneh Fathul Muin, Fathul Wahab, tahapan syariat didinya bae teu bisa nyana. Kudu ngabebener batin batur lantaran kadang-kadang nyana ge hasud, kadang-kadang nyana ge hasud atuh. Nyana na hasud kene, kiai mah kiai udang-udang na gede tapi hasud kene, teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran dirina ge bobolokot kene. Teu bisa, teu bisa ngabebener ria batur lantaran dirina ge bobolokot kene ku ria. Encan sampurna dirina kakarak bab zohir doang ke geus ditapakuran jeung di muraqabahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai. Lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak kurang anu ngagerakeun timbul ikhtiar kuari mah kapanggih jeung dai na. Hartina dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan menang saha eta teh menang Allah. Karasa asa babarengan jeung eta kuari, asa neuleukeun ka eta atawa asa dideuleukeun. Tah kuari mah lempang asa bareng jeung Allah, diuk asa bareng jeung Allah. Nu ngagerakeun kana ikhtiar urang teh tadi disebut dai. Mun ditanya di mana ayana, wallahu a'lam. Lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana, wallahu alam. Nu penting aya eta mah ngan sakadar karasa tapi hese dijabarkeunana. Geus tu kos kitu mah dunia eta leutik bakalna lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah. Allah na eta nu neuleukeun ka seluruh jagat, euweuh nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Di mana bae urang ayana kadeuleu ku Gusti Allah. Nah lamun geus kos kitu asa dideuleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya. Boro di nu loba jelema cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake lantaran naon? Allah neuleukeun bae di mana bae, iraha bae, ka mana bae, euweuh hiji tempat nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Karak mulai geus jadi wali. Ti dijalah diboro ku jelema, boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat. Sebab naon? Nyanana geus ka Allah bae. Misah geus bisa nyana teh antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleu. Memeh paeh geus asa paeh ti heula, memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna. Kadeuleu nama di dunia lelempangan horenganan, air nama geus aya di akhirat. Keur babarengan dina mizan, babarengan dina jembatan Siratal Mustaqim, keur babarengan neuleuan neraka, keur babarengan neuleuan muridna, keur babarengan neuleuan umat, keur babarengan jeung para rasul, keur babarengan di sorga. Kos kitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iyamsaskallahu bidurin fala kashifalah. Euweuh nu bisa ngilangkeun madarat kecuali Allah. Wa yamsaska bi khairin, lamun bae Allah nu ngenakeun kana kahadean atuh kumaha Gusti Allah, fala rada li fadli. Cukup tak urang dibaca kurang Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam, tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima wa la mu'tiya lima wa la radda. Atau eta teh nu kurang dibahas eta, la mani'a lima a'taita, moal aya nu bisa ngahalangan kana pamere Allah, wala mu'tiya lima mana'ta, moal aya nu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah, wala radda lima qadaita, moal aya nu bisa nolak lamun geus qada ti Gusti Allah. Dibabaca unggal magrib, tapi nyarekanan mah terus bae dibabaca unggal magrib, unggal subuh ge. Lawan sababna? Teu asup ka jero sanubari lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah, sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah, nu mantek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas, kuntu radifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Faqala li, ngabonceng umurna kakarak 9 tahun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 9 tahun naik on 9 tahun nggak naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng di payun, Sayyidina Abbas di pengker, jadi ngabonceng Kangjeng. Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng, oh masalah. Masalah. Tah, tidinya cek Kangjeng Rasul, faqala li ya gulam, hei bocah, oh ya bunayya, anak king, ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna, daek teu mun diwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa ku Gusti dimangfaatkeun? Faqultu, cak Ibnu Abbas, bala ya Rasulullah, tuh kan tanah. Faqala, cek Kangjeng Rasul, ihfazillah yahfazka, jaga ku maneh Allah, Allah bakal ngajaga ka anjeun. Ihfazillah tajidhu amamak, ibadah anjeun ka Allah, jaga ku anjeun Gusti Allah, bakal kapanggih ku anjeun di hari. Maksud amamak teh engke geus maot atawa di dunia keneh geus karasa aya na Gusti Allah, karasa jasa deket na Gusti Allah, karasa babarengan na Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ke Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi, tajidhu amamak teh bakal kapanggih di hareup, sebab urang teh keur menuju ke hareup. Finisna urang di mana? Di akhirat finisna. Urang dek ka Bandung, finisna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir bae ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ke mana ye? Datang ke Cianjur, jauh keneh Bandung, jauh. Datang ke mana ye? Ke Padalarang, jauh keneh Bandung, tereh. Gitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir dek paeh ka ditu ka akhirat. Tah, kuari teh ditanya, jauh keneh ieu akhirat? Jauh, sebab ieu keur di Karawang. Geus deket apa jauh ye? Jauh keneh, sebab kurang kakarak ge balok dua. Tanggul ku sia balok 10. Sing hade ieu teh lalakon teh urang teh dek ka hareup, amamak bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihfaz, jaga kuari Gusti Allah, engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun kuari teu ngajaga Gusti Allah, ketika maneh paeh kapanggihna jeung siksa Allah, lain jeung Allah na. Tuh, cek Ibnu Abbas, nuhun Gusti. Ta'aruf ilallah, ibadah maneh ka Allah firroha, dina waktu keur senang, keur sehat ibadah, keur sugih ibadah, naon fasilitas nu aya di urang, ta'aruf ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah, wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rifka bisyiddah. Ketika urang susah, ketika urang gering, Allah bakal nak mere ke urang rahmat. Lamun urang keur sugih kuari ibadah melalui harta urang, urang keur sehat dakwah urang teh, salat urang teh, tahajud urang teh, dek bae kuari gering, syidah ngaranna. Urang pasti hamuriring, hamuriring urang aya maknaan Allah teh maha khabir, maha uninga ka hamuriring urang. Berarti urang teh aduh aduh nyeri. Berarti cak Gusti Allah, aing ngadenge kasora sia lain kuari bae, kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sodako, kuari sia gering ku aing kadenge jasa rintihan sia sarua jeung sodako sia. Masya Allah, Kamari sia keur sehat, sia dakwah, sia salat, sia tahajud. Kuari rintihan sia kadenge jak kamari ge sia keur sehat, Allahu Akbar, Allahu Akbaran ka aing. Rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar, Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ulah ieu mah, kamari mah tilok salat, kamari tilok zakat, kamari ieu keur sugih tilok sedekah, kuari barang dah gering. Gusti, cek bahasa urang nak, cek somprana malaikat sora saha eta? Jael mah asing teh mah, jelema asing teh mah. Kamari mah tilok ka aing, tilok Allah Allahan, pan kuari Allah Allahan, saha eta malaikat? Ikir carita pelecehan, pelecehan anak kamari mah pan nyana tilok hamuriring ka aing keur nyana sugih mah, keur nyana loba harta, pan kuari keur susah ka aing Allah Allahan. Jai mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing, saha si eta? Jepri teh mah. Gusti, urang mana? Ciku papaingan urusan los ku sia malaikat, aing mah teu wauh ka jelema eta. Tuh di pelecehan, Masya Allah, dilecehkan ku Gusti Allah, berarti siksa sia ku aing. Kamari sia keur senang teu menghadap ka aing, kuari keur susah ka aing sia. Kamari sia keur sehat teu salat sia, kuari kakarak ge deuk salat sia. Teu wauh aing ka sora sia. Supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering berbaring di rumah sakit, teu salat urang, merintih urang, cak Allah kadenge sora sia lain kuari bae. Kamari ieu keur sehat sia penting Allah Allahan ka aing, kuari sia teu salat teu bisa, aing nyaho aing mapan maha khobir. Sia teh hate mah hayang salat, sarua berbaring di rumah sakit sarua jeung salat sia, per detik sarua jeung per detik per menit salat. Duh, cek Ibnu Abbas, mantep amat Gusti teh mah. Nah, idza sa'alta fas'alillah. Di mana anjeun minta, pentalah ke Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Di mana minta tulung, penta tulunglah ke Allah. Faqad jaffal qalam bima huwa kainun, geus beres kolam, geus teu dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh, geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun, ngalaksanakeun, ngalaksanakeun doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayadurruk, lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun, bisain lam yakdihi, ku hiji perkara cek Kanjeng Nabi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah, lam yaqduru alaih, moal mampu. Eueuh tikodokna moal mampu. Dek dibunuh ku seratusan, teu aya tulisan bakal terbunuh nu 100, moal bisa ngabunuh. Sakompi Beyond 203, bila perlu lima kompi dek kabunuh maneh anak eueuh kodona ti ditu, moal bisa kajen kumaha ge. Waj'alillah wa'mal billah syukri wal yakin, beramallah ke Allah syukuran jeung yakin. Wa'lam anna fis sabri ala ma dzakarahu khairan katsira, kanyahokeun ku anjeun sabar ala ma takrahu, kana naon urang embung, urang susah embung, sabar khairan katsira. Lamun tadina urang ibadah, urang gering, urang embung, ja embung gering teh, ketika urang sabar khairan katsira, malah tambah-tambah derajat urang teh ku Gusti Allah. Masya Allah. Wa anna nasra ma'an nasri, wa anna al faraj ma'al karbi, wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Iyalah akur hadis ieu jeung wa iyamsaskallahu bidurrin falaka syifalah. Mentak pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah, nolkeun diri urang. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, idza aradta dukhul ilallah, di mana anjeun ngarepkeun asup ka Gusti Allah, fadkhul, sok asup. Faqad nazata, pocot ku anjeun ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka ma'anisyani malika wa ahlika, piceun kabeh urang sataranjang ti eta, hiji bae Gusti Allah nu aya di jero hate. Mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah. Mun geus model kitu karasa dainna, karasa jeung Allah. Mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa, wa huwa aqrabu min hablil warid, wa nahnu aqrabu min hablil warid, karasa deketna Gusti Allah. Mentak kitu Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipenta doa ku muridna, mama, supaya abdi mantep jasa kayakin. keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon, wiridkeun ieu, wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lah, wa iyamsaska bi khairin fa huwa ala kulli syai'in qadir. Cek Kangjeng Nabi Khadir, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Tilu kali ba'da maghrib, tilu kali ba'da isya. Engke doa ngadoana ieu, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Eta lah doana lah, geus arapal kabeh eta. Eta doa, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa yeuna nu katuhu jeung nu kenca kabeh di kepelkeun. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Pas wala haula na buka, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Kitu praktekna. Sakali deui tengetkeun, teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu, pekepelkeun ieu. Begitu dikepelkeun kieu, muridna, murid Kangjeng Nabi Khadir langsung nanya, coba pangbuktikeun tuan guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu, diasupkeun ka dieu, dileukeun ku maneh, aya ke bulu kelek. Kebelkeun di jero ieu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka, wala haula wala quwata, tuh kasupkeun ka jero ya, wala haula wala quwata illa billah. Lamun urang hayang naon di Gusti, abdi mah hayang emas, babari asupkeun ka dieu. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, kaluarkeun, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tah, masa kopeah Mas Jawa dibukti-buktikan ku Kangjeng Nabi Qadir mah. Sup ka dieu, buka, hayang naon, sup ka dieu, buka, hayang naon. Doana ieu, lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyamsaskallahu bidurin. Allahumma lakal hamdu, Gusti, ka Gusti sadaya puji, wa minkal faraju, sadayana nu Gusti kabungahan, wa ilaikal mustaka, bebeja teh ngan ka Gusti wungkul, teu pernah ka makhluk, teu pernah ka jelema, teu pernah ka sasaha, ka Gusti wungkul, wa bikal musta'an, ka Gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeung sajabana. Abdi mah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeung nu tadi, batek nerop jasa. Tah, wiridna ieu bada magrib tilu kali, doana nu tadi, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate. Urang boga hajat, boga naon, baca ieu. Gusti, abdi ge hamba Gusti, abdi teh hamba Gusti nu dhaif, abdi mah teu boga ilmu ka Gusti teh, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Turunan abdi mah jasa kieu, Gusti Maha uninga. Pangkat abdi euweuh nanaonan, Gusti, boro-boro menurut Gusti, menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler. Tapi kabutuhan abdi seueur, Gusti, lantaran abdi teh geus imah tangga. Moal menta ka salian Gusti, abdi moal menta ka makhluk, moal menta ka jelema, moal menta ka atasan. Abdi mah ka Gusti bae, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Adapun ke Gusti merena, nyanggakeun kumaha Gusti bae, meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia. Urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah. Ngan abdi nyuhunkeunana teu kasasangan, ka Gusti wungkul. Baca doa nu eta, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta wa bikal musta'an, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Geus sakali deui, wayahna ba'da magrib, wiridkeun ayat ieu tilu kali. Haju urang ngadoa nu tadi kukula henteu ditulis doana, husnuzon geus barari sakabehan. Ternyata encan bisa. Insya Allah lamun memang encan barisa atuh ka kiai nu deket bae di ditu menta. Cak kiai nu deket sarua. Osok-osok nama lah cenah cek lah tuh malingkan ka ditu bae ka kiai, diijazahkeun atuh minggu hareup. Insya Allah doana eta engke dibaca nu tadi jang paranti diwiridkeun abe tambah keyakinan tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa taat ka Gusti Allah, nurut ka Kangjeng Rasulullah, tawakal ka Gusti Allah, bisa cinta ka Gusti Allah, ibadah penuh keyakinan ka Gusti Allah, sehingga ibadah urang diterima ku Gusti Allah, sehingga urang maut husnul khotimah, jaga di akhirat seluruh dosa urang dihampura ku Gusti Allah, dihijikeun jeung para ahli-ahli Allah, ahli tawakal, ahli yakin, ngahiji urang di surga Allah Subhanahu wa ta'ala, bibarakati Ummul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim, wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba, la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillah.